Tutup tahun Saka di kampung adat Cirende. Masyarakat Kampung Adat Cirende ngalaksanakeun ritual taun anu dinamian tutup taun ngemban taun. Ninggang di tanggal hiji bulan Suro taun Saka Sunda. Masyarakat ngumpul di bale saresehan, upacara adatna tienjing-enjing dikawitan ku rajah atanapi kidung spiritual. Ujangan ti para sesepuh atanapi ketua adat, sungkeman teras ditutup ku jarah ka makam karuhun. Tradisi sungkeman sanyana pikeun ngajagi silaturahmi sesama warga kampung, sabari ngucap syukur kana keberkahan karunia Sang Hyang Widi. Upacara sarentaun ngemban taun oge jadi wujud rasa syukur ka Gusti salami sataun ka tukang, oge ngadua kanggo kasayan sataun ka payun. Dina upacara adatna, kanggo kaum pameget, pada nyandak angklung sareng gamelan, nganggo iket, anu corakna ornamen batik tradisi Sunda, oge nganggo angguan pangsi warna hijau. Pameget ieu nabeh angklung atanapi gamelan, teras diulang dina notasi anu sami. Sababaraha hiji murangkali ngiring nabeh, sareng nembal ku cariosan anu sami oge. Aya oge pameget anu mawa katuangan anu dihias. Angguanna sami. Pameget ieu teh nuturkeun para pemusik. Pameget ieu ngarak artistik upacara sarupaning hasil panen bumi. Maranehna lempang dina pola kinestetik anu sami, berpola sareng diulang-ulang. Atuh ari istrina nyandak bendera sareng angklung, nganggo sinjang anu corak ornamen tradisi, nganggo kabaya anu warnana bodas tur herang. Para istri ieu aya anu ngiring para pemusik pameget tadi dina ngalantunkeun komposisi-komposisi nada. Aya oge istri anu tugasna ngibar-ngibarkeun bendera di sakuriling area pertunjukan. Panutup atanapi tungtung acarana nampilkeun mangrupa-rupa kesenian dina pagelaran atanapi pertunjukan pentas. Adat Cirende ngiring magelaran dina ieu sukura. Pakeunan nyelik diri di atas sadar mingkang harapan ku ngalangkang. Dina artistik upacara tutup taun ieu meliputi benda-benda sapertos gapura, janur, instalasi sayur-sayuran sareng buah-buahan. Aya oge umbul-umbul, bendera-bendera sareng saung-saungan. Masyarakat Cirende atos sadar yen teu tiasa ngamambeas eta. Maka di tahun sekitar 1870 sang petinggi desa Cirende di tahun eta memerintahkeun
supaya panduduk nanam singkong atanapi sampe. Dina acara tutup tahun kampung adat Cirende ieu aya oge penampilan wayang golek. Iya, kamana? Ngangkirep anak awas sakabeh kayu karaton mer. Amate aya pada bikeun. Kamu jadi anak sakabeh. Gimana? Tengok. Menang bonus. Sok harap ayo. Tutup tahun pikeun masyarakat Cirende mangrupikeun bentuk rasa syukur sareng suka duka salami setahun sareng harapan tahun anu badai dirojong anu langkung sae.